Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Abdi Kang Danutaha sebagai ketua panitia pelaksana Pasanggiri DPC PPSI Purwakarta periode tahun 2021. Alhamdulillah sukses. Hatur nuhun oge kanggo pengurus DPC PPSI Kecamatan Purwakarta sareng ketua DPC PPSI Kecamatan Purwakarta Bapak Lurah Yai, hatur nuhun pisan pangrojongna, segala rupi pangrojongna. Sareng hatur nuhun pisan kanggo pacamat anu tos ngarojong kagiatan Pasanggiri DPC PPSI Kecamatan Purwakarta anu temana ngamumule budaya pencak ngudag kana rasa. Rasa teh kedah diudag supados jiwa urang beradab. Hatur luhun sakali deui kanggo para penggiat seniman budaya pencak silat nu aya di Kecamatan Purwakarta entos ngiring ngarojong entos berpartisipasi. Alhamdulillah sakitu wae ti abdi salaku ketua pelaksana. Hatur luhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Jiran pengajian untuk pakai hormat. Pimpin tunggal remaja putri mohon pimpin pamungkas nomor 97. Siap-siap, orang lanjut gede langsung kepada tuan yang kolokan waktu. Thank you.
anu kopi hormat. Dorobe tegakkeun nomor undian 5D. Salajengkeun. Nomor undian genep. Kanggo persiapan nomor undian 7. Girang pangajian anu kopi hormat. Sumangga nyangakeun nomor undian genep D. Maka persiapan nomor undian 7. Thank you.
nomor undian 7. Sarang saya nomor undian 7. Urang teraskeun ka Ibing tunggal remaja putra. Siap-siap. Girang pangajian anu kapi hormat. Sumangga nyangakeun nomor undian 7D. Sarang saya undian 7D. Persiapan Ibing tunggal remaja putra. Punten ya kusip kuning di bere-bekeun maju. Girang pengajian nomor perempat, cuma nggak nyangka nomor undian 7. Thank you.
urang pangajian anu kabeh hormat. Yeah.
ujian anak gue hormat, memberikan dan selamatkan nomor undian itu. Kita lanjutkan nomor undian 2, nomor persiapan nomor undian 3. Girang pengajian anak gue hormat, semangatnya ke nomor undian 2, nomor persiapan nomor undian 3. Nomor undian 3. Kanggo persiapan nomor undian 4. Girang pengajian anu kapilu hormat. Semangat nangeun nomor undian 3. Thank you.
sampai kata saya nomor undian.